Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Rese manjatkeun puji syukur ka zat Allah nu Maha Ghafuur. Tilap mugi-mugi salat sinar salam dilimpahkeun ka junjungan orang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW, keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, termasuk orang sadaya. Bapak-bapak sadayana anu dimuliakeun ku Allah, mangga urang ngamanfaatkeun ieu saat kangge membaca Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Firman Allah, wa iz qultum ya Musa. Wa dan iz itu artinya ketika. Tapi di sini ada perintah. Jadi iz itu ingatlah ketika. Jadi di dalam kurung ingatlah. Wa iz dan ingatlah ketika. Qultum berkata engkau ya Musa, wahai Musa, lan tidak akan nu'mina beriman laka kepadamu hatta sehingga naro bisa melihat Allah jahrotan secara jahar, secara jelas. Kosakata mufradatnya. Ayat ini merupakan sebuah episode lanjutan dari ayat ke-54 sebelumnya, ya. Di mana waktu itu berdolim kepada diri-diri kalian sendiri. Dengan cara apa? Mereka itu menjadikan anak sapi sebagai sembahan. Sebut al-izlah waktu itu teh. Di mana Nabi Musa alaihissalam pulang dari Gunung Tursina teh marah-marah tanya mah menjambak rambutnya Nabi Harun dan seterusnya. Kemudian sebagai provokatornya waktu itu adalah si Samiri Musa bin Samiroh kan. Waktu itu teh. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memaafkan atas tobat mereka. Namun Allah mensyaratkan diterimanya tobat mereka itu dengan membunuh diri mereka sendiri. Jadi dengan perintah Allah, faktulu anfusakum, bunuh diri kalian sendiri. Waktu itu dijelaskan mereka itu saling bunuh-membunuh sehingga bergelimangan mayat-mayat yang terbunuh, ya. Yang menurut tafsir Ibnu Katsir kurang lebih 70.000 bayangkeun mau. Dalikum khairul lakum inda barikum. Perbuatan itu baik dan lebih baik di sisi Allah, di sisi Tuhan yang menciptakan mereka sendiri. Fataba alaikum, dengan hal itu diterima taubat mereka. Innahu huwat tawwabur rahim, karena Allah itu Maha penerima taubat.
Waktu itu sampai di situ. Kemudian dijelaskan bahwa taubat itu ada syarat-syaratnya terhadap dosa-dosa yang besar. Ada dosa yang tidak disyaratkan dengan sesuatu kifarat, ada dosa yang harus disyaratkan. Waktu itu syaratnya adalah membunuh diri mereka sendiri, baru Allah memaafkannya. Lalu ayat selanjutnya, wa id kuntum ya Musa lanulaka minal lanu'mina laka hatta narallah jahra. Nah, ceritanya di saat mereka itu telah diarahkan oleh Nabi Musa alaihissalam tentang akidah segala macam. Ketika Nabi Musa membawa wahyu suruh-suruh dari Allah kemudian diberikan kepada mereka, mereka tidak mau beriman. Tidak mau beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam. Kecuali kalau bisa melihat Allah dengan jelas. Nah, ini pertanyaan yang sebenarnya hanya pantas yang dilontarkan oleh orang-orang yang bodoh. Berarti orang-orang yang tidak berakidah, orang yang tidak merifat kepada Allah yang bertanya seperti itu. Padahal ku Nabi Musa teh geus diwarah, geus dididik akidah. Mana nih nanti? Sebab karakteristik orang-orang Bani Israel itu seperti itu, sampai sekarang yang disebut Yahudi. Jadi badagongna, bantahulna itu kan. Yahudi teh geus dijelas-jelaskan ku Nabi Musa alaihissalam tentang akidah, tapi mereka ujungnya berkata, aku tidak akan beriman kepadamu sehingga bisa melihat Allah dengan jelas. Nabi Musa alaihissalam wa tetiasa dengan Allah. Nabi Musa alaihissalam hanya satu-satunya nabi yang bisa berkomunikasi dengan Allah itu hanya Nabi Musa alaihissalam di Gunung Tursina, di mana Allah berkomunikasi dengan Nabi Musa alaihissalam. Serang Nabi Muhammad SAW ente satu-satunya nabi yang diberikan, yang dibuka itu lalang sena penghalang antara kholik dan makhluk adalah Nabi Ibrahim salam. Nah, orang-orang Yahudi itu mensyaratkan akan beriman kepada agama yang dibawa oleh Nabi Musa dengan catatan kudu bisa ningali Allah bungkelekan. Pantas tuh Pak. Namun ayat jalma ngomong gitu. Berarti teh jelema teh tidak bisa bodohna tentang ketauhidan. Dan mungkin makhluk bisa ningali holik. Dan beda, ari holik mah pencipta, ari makhluk mah yang diciptakan. Enak meninggal karena analogi. Urang kan manusia anu berkarya. Misalnya ada meja iya Pak, ada meja iya. Nu ada meja pasti jelema. Teku ditanyakeun. Dupi anu ngadama meja ieu teh jalmi, monyet, macan atau jin. Mun anu jelema tuh belum tentu. Mungkin monyet teu aya dan nyebut belum tentu, pasti manusia. Tidak mungkin selain manusia bisa membuat meja. Tidak usah bertanya saha ngaranna, urang mana, rupana jika kumaha teu kudu. Yakin bahwa meja ini dibuat oleh manusia karena menurut adat bahwa hanya manusia yang bisa berkarya membuat sesuatu yang diberikan potensi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkarya membuat segala sesuatu. Jadi tidak usah bertanya lagi, urang mancanana teh percaya meja ieu dijieun ku jelema. Nah, teu percaya kecuali cenah katingali keur nyieunna. Teu perlu orang kudu ketemu ku panon sorangan anu kerjana teu kudu. Da yakin pasti nu nyeuna manusia. Monyet oge teu mungkin. Mun bisa wae monyet, di mana monyet bisa nyieun meja? Di mana monyet bisa nyieun mobil? Pasti jelema. Nah, yang menciptakan alam semesta ini tidak mungkin makhluk. Pasti ada sebuah zat yang maha kuasa yang disebut Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu sebagai Kholik.
yaitu yang menciptakan. Kalau istilah Al-Quran surah Al-Baqarah disebut baro'a, baro'ikum, yang menciptakan kamu. Allah teh dibejaan ku Allah di Al-Quran. Alladzi khalaqakum. Allah itu yang telah menciptakan kamu di situnya. Allah dibejaan. Kenapa tidak perlu kita bertanya atau mengharapkan bisa melihat Allah? Karena tidak mungkin. Karena Allah bukan makhluk. Manusia itu jangankan melihat Allah, melihat makhluk saja tidak bisa terlihat semuanya. Hanya sesuatu yang bisa dilihat oleh panca indera, yaitu mata. Apa yang ada di depan kita bisa terlihat semuanya karena mata kita di bagian depan. Ketika kita tidak melihat ke belakang, kita tidak tahu ada apa di belakang. Hanya sebatas apa yang dilihat oleh mata. Itu makhluk, itu bisa ditinggali. Aya makhluk Allah namanya mikroba, atau atom, neutron, anu aralit, semua bisa ditinggali kecuali ngau alat mikroskop. Aya nu jauh pisan bintang katingalina leutik ku panoan urang. Tapi yang ditingali pakai alat teropong, geuning gede lagi lebih gede tibatan dunia, lebih gede tibatan nanaon. Ini alam semesta. Jadi itulah manusia sangat bodoh sekali kalau akan beriman apabila bisa melihat Allah. Itu hanya pantas dilontarkan, dipertanyakan oleh orang-orang kafir, orang-orang bodoh tentang ma'rifatullah, tentang pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebuah pernyataan yang sangat menghinakan eksistensi Allah. Coba balik cenah geus dididik coba heula cecek Nabi Musa alaihissalam teh. Asa teu pantas tetap pertanyaan teh. Maka saat itu juga Allah Subhanahu wa taala mengirimkan petir, fa akhajat kumusaiqah. Lancang-lancangna eta bibir orang-orang Bani Israil harita. Lancang rupanya harita kitu. Wah, jangan mau iman kecuali mesti ningali Allah mengkeulkan ayat teh. Zaman ayeuna pan nyarios kitu ayat teh. Aya wae. Contohna saha? Komunis, ateis. Ateis percaya Tuhan itu tidak ada. Hanya yang mengada-ada, hanya kita yang mengada-ada. Percaya. Lamun Allah tiasa ditinggali, eta Allah sanes mah. Sanes makhluk. Apa yang bisa dilihat manusia itu makhluk. Allah itu kan sebetulnya maha gaib. Nah itulah. Oleh karena itu pantas dan layak Allah itu menurunkan petir menyambar mereka yang meletakkan pertanyaan seperti itu. Itu pantas. Karena gini, tentu orang itu orang Rusia terpercaya aya ngomong gitu, jadi samar ku petir. Eta mah itu hak Allah, hak prerogatif. Mungkin maya ditangguhkeun ku Allah. Nulis sebenarnya emot almarhum Kyai Haji Sidik Amin pun guru waktu di menengna ada teh ngajemput ka anjeun, ngajemput ka bumina dua anak mobil. Ada teh keur usum gempanya aya tsunami gitu. Naros kami teh cik cenah antum tahu enggak cenah kenapa banyak terjadi gempa bumi, gunung meletus? Itu kehendak Allah ya Ustaz? Bukan. Lihat surat Maryam ayat 90. Itu diceritakan gunung-gunung meleleh, gempa bumi disebabkan perkataan-perkataan orang-orang kafir yang mengatakan bahwa Isa itu putra Allah. Kan masih sekali seueur ayeuna orang-orang Kristen kan keyakinan gitu bahwa Yesus Kristus itu anak Allah. Selama ada orang yang masih meyakini bahwa Nabi Isa itu adalah putra Allah, maka akan terjadi gempa-gempa di dunia ini. Kata Tuan Guru Kyai Haji Sidik Amin di Tasik. Itu disebabkan murkanya Allah kepada orang-orang yang berkata bahwa Allah itu beranak. Pasti lambat laun bakal diazab Allah di dunia. Itu janji Allah dalam surat Maryam. Disamber marawat sadaya wafat mati mati
Menurut tafsir Ibnu Katsir dia sebanyak 70.000 yang mati disambar petir juga sama dengan yang saling bunuh waktu itu. Wa antum tanzurun dan kamu itu menyaksikan. Nabi Musa ningali marah itu saja. Sampaikan ke Nabi. Kemudian Allah membangkitkan kembali sesudah mereka dimatikan ku petir, ku soikoh, cermet, disambar petir. Nah aja Allah Subhanahu Wa Taala ngazab manehna. Terus dibangkitkan lagi, dibangunkan la'alakum tashkurun agar mereka bersyukur. Luar biasa. Hanya terjadi di kisah Nabi Musa ayat-ayat. Dalam Ismaraut dibangunkan di zaman Nabi Isa man hiji kan, dibangunkan di digunakan Nabi Isa alaihissalam. Biiznillah dengan izin Allah. Tapi ieu mah ku Allah dihirupan deui sadayana. Kuduna kumaha Pak? Geus maot dihirupan deui. Kuduna mah bersyukur kan. Alhamdulillah nanti apa terjadi maut ini. Ada nama atau kejadian kisah nyata. Apa yang bisa kita ambil ibrohnya dari dua ayat ini? Pertama, jangan sekali-kali kita mengucapkan ucapan-ucapan yang tidak layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi berkata mual iman satu jangan bisa ningali Allah. Jangan sekali-kali tersirat dan keinginan untuk bertanya seperti itu. Bahkan kan dina hadis diningakeun al ihsanu ihsan teh anta budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innallaha yaraka. Orang yang sudah memiliki kualitas ihsan di dalam ibadah itu adalah orang yang menyembah Allah seolah-olah dia melihat Allah, seolah-olah dia melihat Allah. Fa in lam takun tarahu, sekalipun tidak mungkin manusia melihat Allah, fa innallaha yaraka. Sesungguhnya Allah teh sedang melihatmu. Jadi menggunakan salat kudu digambarkan, dibayangkan Allah teh keur ningali urang. Keur merhatikeun urang. Tah eta kudu lain kudu bisa ningali Allah. Anu pasti nu jelas Allah keur ningali ka urang. Eta disebut naon? Muraqabah. Muraqabah teh orang yang senantiasa merasa dipocongok ku Allah, merasa diawasi ku Allah dimanapun berada. Merasa diawasi oleh Allah, itu disebut orang-orang yang muraqabah. Harusnya itu, bukan kebalikannya, kita harus melihat Allah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala itu memang untuk umat Nabi Muhammad menjamin Allah itu tidak langsung memberikan azab kepada orang-orang yang zalim. Beda dengan kepada kaum-kaum nabi-nabi sebelumnya. Zaman Nabi Nuh alaihissalam dibinasakeun kan. Zaman Nabi Lut alaihissalam ketika umatnya melakukan perbuatan liwat atau homoseksual dibinasakeun. Hari takene. Tapi umat kangjeng Nabi Muhammad SAW diberikan keringanan, tidak langsung diazab. Mun ngalakukeun perbuatan maksiat ayeuna disiksa ayeuna keneh teh kitu. Ditangguhkan, diberikan kesempatan untuk bertobat, untuk insaf gitu. Tidak langsung. Sementara umat-umat zaman dulu seperti itu. Nah, kejadian di zaman Nabi Musa kebetulan dibangunkan lagi. Kenapa? Agar mereka bersyukur dan juga menjadi ibrah bagi kita bahwa Allah itu berkuasa untuk menghidupkan lagi orang-orang yang sudah mati. Jadi lamun aya jelema teu percaya manya geus nu maot bisa hirup deui. Cenah gitu. Padiuningakeun kita aya disebut yaumil ba'as, hari dibangkitkan semua apa yang ada di dalam kuburan. Cenah teu kahar deui ku abdi mah cenah. Kumaha cenah bisa hudang deui. Jelema anu geus maot di zaman Kangjeng Nabi Adam dikeun ka ayeuna ku kiamat dihancurkeun dihudangkeun deui teu kahar deui. Heunya tong diakal pikiran ku akal urang ku rasio urang da moal kajangkau kan teh mah goib. Pertanyaan kieu. Nah, maka jeung mustahil anu maot hudang deui, dihirupkeun deui. Ari baheula urang dihirupkeun ku Allah. No. Kan urang teh memeh aya teh eueuh heula. Geus eueuh diayakeun. Nah itu. Jadi Allah itu amat mudah menghidupkan orang yang kembali. Ini cenah geus hancur. Aya nu maot kabeulem, geus jadi lebu. Lebuna dipikeun ka laut. Kumaha? Nu can aya we geus bisa Allah mah komo ngahirupkeun anu geus maot. Jika pabrik mobil memproduksi mobil
hari nunyian mobil bisa teu ngomean mobil Pak. Boro-boro ngomean ieu na ge bisa komo ngomean ibarat itu. Nah itu ibroh kami orang sadayana bahwa Allah itu amat berkuasa untuk bisa menghidupkan kembali orang-orang yang mati jika dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Aya nu maut di Ashabul Kahfi sabaraha tahun mah. Ratusan tahun kan, 300 tahun lebih maut dirinya. Terus dihirupkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sareng sato-satona anjing anu milu ka Ashabul Kahfi dihudangkeun deui. Terus eta nyangkana teh cenah saputing urang teh sare teh cek anu sarare di Ashabul Kahfi teh. Cek saurang deui ahli lah cenah leuwih ti sapoe urang teh sare teh. Aya tinggal saminggu mah. Nah, itu cenah geus aya rumutan mah 300 tahun itu. Ashabul Kahfi biiznillah dengan izin Allah hidup deui. Tuh kalau manehna teh nyarumput didinya teh sabab dituduh sebagai teroris ku rezim waktu harita nyumput di gua eta. Rezimnya geus sabaraha ganti atuh 300 tahun mah. Anak turun di gua teh cenah lapar urang meuli naon teh dahareun cenah lah ke supermarket naon mun ayeuna mah. Meuli make duit zaman 300 tahun sebelum harita duit naon cenah cetuk undangan teh teu wawuh cenah. Jadi dongengkeun. Berarti orang teh sare teh geus lila. 300 tahun lebih berarti eta nu tiluan teh geus maramut. Ngan ku Allah dibangkitkeun deui dihirupkeun itu mustahil. Nah, jadi orang menambah keyakinan bahwa ketika kita wafat meninggal dunia nanti ya tidak begitu saja jadi tanah, tapi pada saatnya nanti akan dibangunkan lagi. Kan 7 lengkah tilu ngantereun ka kuburan ya pan dibangunkeun deui ruhna ditanya man buka wa nabi buka kan ditanya deh Allah Subhanahu wa taala harita. Terus ditanya dibobokeun deui. Anu mawi kesimpuling harita diuningakeun urang teh mudah-mudahan kalebet anu dientengkeun dina sakaratul maut. Lamun ningali dalil mah ngeri Pak dicabut nyawa teh. Dina surat Al-Hijr dina surat Muhammad teh diuningakeun kumaha carana malaikat kan aya 2 nu nyebut nyawa teh. Aya malaikat anu macam sareleh dengan cara lembut dicabut nate nanti kata karasa mau Allahumma hawin alaina bisyakaratil maut ya Allah entengkanlah kematian jika anu dioperasi ya Pak zaman ayeuna makan dioperasi cenah teu karasa nyeri dari bius heula tah nu maut oge nu soleh mah teu dinyerikeun lain berarti maut teu nyeri tapi dientengkeun kullu nafsin za'iqatul maut setiap yang mati akan merasakan za'iqah teh rasa sakit. Za'iqatul maut akan merasakan rasa sakit ngan nyerina teh meureun asa dicocok sireum gitu. Karena soleh. Sementara malaikat yang hitam itu mencabut orang-orang yang zalim, yang durhaka dengan cara yang paksa. Malah di surat Muhammad dipukul tongokna yang dipaksa kaluarkeun sia roh maneh teh. Jadi dicarekan malaikat. Tinggalin surat Muhammad ayat sabaraha 33 dia lah ayat 33 dia. Ayat kumaha cara malaikat mencabut nyawanya orang-orang yang durhaka. Jadi gemes itulah malaikat teh. Nu mawi upami nu saleh mah saweurna mah. Upami nu saleh ulama gitu nya. Mun maot teh sok digana nyarios nyalira gitu. Eta si ajengankeun ngobrol jeung saha gitu. Jika geus ningali surah seuri nyalira saweurna katingal malaikat teh sumpingna teh. Tenang. Sabab geus loba bebeklan itu ari ulama mah nya para solihin mah di mana maot teh babari tapi lamun daroraka mah dicerita mumpae luas bang jabikeun ka maot teh dipaksa nah engke geus maot teh dibangunkeun deui eta salah sahiji ibrohna nu tiasa dicandak urang sadaya tina aya ieu anu kaduana la'alakum tashkurun supaya bersyukur atas segala limpahan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sok lang kabayangkeun bala urang mau teu diugakeun deui wah jika nanti bingah ka giri-giri bingah mawat sutana padahal nya luar biasa bingah jika nanti sieun pisan ku dosa teh. Pandina Al-Qur'an fa asaddaqa wa kum minas sholihin. Apabila
akan dicabut, maka si ruh itu berkata, ya Allah tangguhkanlah, jangan sekarang, sesaat. Pak Asabdako, Pak aku minas solihin. Nanti kalau aku tidak jadi dimatikan, aku akan banyak sedekah. Wa aku minas solihin, dan aku akan menjadi orang soleh. Pasti orang bakal bersyukur. Nah, orang mau ulah nungguan maut heula, syukur teh. Sempat melewati gurun pasir yang tandus, panas luar biasa di Arab teh atuh Pak panasna. Bikin kasabaran derajat Celcius paginya di 40 50 derajat Celcius panasnya di gurun pasir teh. Tadi waktu harita kasih sayang Allah kepada kaum Bani Israil, wa dhalalna 'alaikumul ghamam. Pada satu kejadian pernah mereka itu dinaungi oleh ghamam, oleh awan. Jadi perjalanan kaum Bani Israil menuju Baitul Muqaddas teh panas, si awan teh melindungi rombongan kaum Bani Israil. Saur ulama mufassirin, bukan sekedar awan, tapi awan yang penuh rasa kesejukan, bahkan mengeluarkan aroma yang harum cenah dina tafsiran. Dina aroma eta awan teh nya seungit cenah nyambuang. Pokoknya luar biasa. Sehingga meneduhkan, menyejukkan, menyelamatkan dari teriknya matahari, panasnya matahari pada saat itu. Itu sebuah kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum Bani Israil waktu itu. Kemudian tidak hanya itu, wa anzalna 'alaikumul manna, dan Allah menurunkan kepada mereka adalah mana. Apa mana? Mana itu yaitu sebuah makanan yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ada hanya saat itu. Di tafsir dijelaskan mana itu yang disebutkan madu. Yang disebutkan dari semacam gel makanan gel juga ada. Tapi itu beradanya di balik dedaunan, daun-daun. Jadi daun terus ieu naon teh embun mun dikeringkan gitu teh. Itu berupa gel, bisa dimakan dan rasanya luar biasa enak karena itu sesuguh di Allah Subhanahu wa taala khusus. Panjana alaikumul manna, di mana di saur para ulama mufassirin eta makanan teh di samping bisa mengenyangkan lapar, mengandung vitamin, protein yang dibutuhkan oleh tubuh, sehingga hilanglah rasa lapar kaum Bani Israil waktu itu. Luar biasa banyak. Bukan ayat di gitu. Mana teh. Wasalwa, dan salwa, naon salwa teh? Salwa mah makanan berbentuk burung mah. Munaya mah juga burungnya nu lideuk teh naon mah? Puyuh. Jadi burung-burung yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bisa dikonsumsi oleh orang-orang Bani Israil waktu itu. Jeung lideukna luar biasa gitu. Itu jika mewak hayam kudu diberi gitu, kudu dikurkur. Ieu mah teh nyalamperkeun sorangan cenah Pak. Eta si burung eta teh burung salwa teh. Terasa ditewakan, dipunci, dibakar, dinaon luar biasa. Wargu. Nah, itu bentuk kenikmatan yang Allah turunkan kepada kaum Bani Israil waktu itu. Wahai kaum Bani Israil, ingatlah kepada nikmat-nikmat yang pernah aku berikan kepada kalian. Jadi, syukur kenikmatan yang Allah berikan kepada kaum Bani Israil semenjak diselamatkan oleh Allah dari kejaran Fir'aun dan bala tentaranya di Laut Merah teh. Awalnya teh diselamatkan. Malah sebelum nage terus diberikan keistimewaan orang Bani Israil mah. Kan aya dina Al-Qur'an diuningakeun Allah pernah nurunkeun bangkong ka kaum Kipti teh nya. Kaum Kipti anak buahna tapi bangsa Firaun dilebetan bangkong di imah-imah teh penuh ku bangkong. Tapi di bumi kaum Bani Israil mah teu aya. Nah eta geus hiji teh dibedakeun di awal kana itu. Satu ajaran Nabi Musa alaihissalam itu Kipti teh lamun datang azab Allah berupa binatang, datanglah Nabi Musa. Cenah Nabi teh ngadoa ka Allah cenah ieu dari weuh cenah loba bangkong ngadoa ka Allah. Sok cenah tapi marane kudu saloleh, kudu taat. Soalna Nabi Musa ya taat marane apa kana ajakan Nabi Musa teh. Terus kitu teu aya we bangkong teh. Da manehna geus janji rek babalik pikir rek tobat. Teu kusilena daroraka deui ta kaum Kipti teh.
Datang di simut pan dia, simut pinuh di rumah-rumah nanti. Susah diberantasna lah. Naon teh namina teh? Obat-obatan lagi mun ayeuna mah teu bisa leungit dan memang azab. Lebihkeun kana di lomari baju wae simut aya, di dapur aya, dibuka dulur panci simut kumpul. Datang ke dina ka Nabi Musa deui minta tulung. Cik cenah Musa ngadoa ka Allah. Ya simut teh supaya leungit, ngadoa ka Allah leungit simut teh. Darah deui kong kieu teh mah. Maksiat deui. Dina hiji waktu darah kanya getih. Datang di sumur-sumur, tapi di kalangan Bani Israil mantep. Jadi sumur-sumur kalangan kaum Kipti jadi berubah jadi merah gitu, jadi darah hanyir. Dina sagala rupa, dina teko dibuka getih, dina getih. Atuh minta tulung kat urang Bani Israil. Nah, cenah maneh mah teu sumurna biasa cai, da urang mah getih. Dibere urang Bani Israil teh cai. Akhirna datang deui ka Nabi Musa. Ku Nabi Musa ngadoa dihilangkeun dina. Nah, ini menunjukkan bahwa di zaman Fir'aun waktu berada, Allah Subhanahu wa taala sudah memperlihatkan pertolongannya kepada orang-orang Bani Israil. Sedang memperlihatkan, apalagi setelah diselamatkan dari kejaran Fir'aun dan bala tentaranya di Laut Merah. Diselamatkan ke dirinya seueur kenikmatan-kenikmatan atau mukjizat-mukjizat Allah yang diberikan kepada kaum Bani Israil. Termasuk kulu min thayyibati ma razaqnakum. Oleh karena itu makanlah setiap rezeki yang baik. Disebut thayyibatnya baik. Nah, orang makan teu cukup baik tapi halal. Aya teu makanan anu haram baik, Pak? Nah, ya. Setiap yang diharamkan pasti tidak baik. Tidak baik, tidak thayyib. Tapi anu teu thayyib aya, tapi halal, tapi teu thayyib aya. Misalnya orang masak daging ya asup kesusukan, eta jadi haram tuh Pak? Jadi haram. Haram pan geus pacampur cenah jeung kotoran, itu tetep we halal. Ngan teu thayyib begitu, tidak layak untuk dimakan, tapi can boleh dirubah hukumnya jadi haram, itu paling makruh, menjijikan. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadzlimun. Tidaklah kalian bisa menzalimi Allah, artinya tidak bisa merugikan kepada Allah kalian itu. Tetapi setiap perilaku kezaliman itu hanya akan merugikan diri sendiri. Kalian ibroh oge jangan pahala urang sadayana, urang ungkas doa, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.